Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbih. Ieu pangilingan di satu almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad radhiyallahu anhu. Panglinggihan di Patapan Suryalaya Kaji Barat Rahmania. Dawuhanana khusus kangge kasadaya murid-murid pamegen istri sepuh anom. Muga-muga singkina dan kawinjengan masing-masing rahayu sapapanjangna. Ulah aya kaberkahan jeung sadayana. Oge nu jadi papayun nagara sinatambih kamuliaanana kaagunganana tiasa tayungan kasadaya abdi-abdina. Auban kasadaya rakyatna dipaparing karaharjaan kajembaran kanikmatan Gusti Nu Maha Suci dohir batin. Jeung nasib kuring nu jadi pananyaan Torikoh Kodilanat Sabandia Pondok Pesantren Suryalaya ngahaturkeun kagebilan wasiat kasadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku lampah ulah aya carekeun agama jeung negara. Eta dua-duana kaulaan sapantesna samastina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina keimanan. Tegesna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung negara. Taat ka hadron ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung negara. Inget sakabeh murid-murid ulah kabaud ku pangwujud nafsu kakendang ku pagoda setan. Sina awas kana jalan anu mata memparkeun kana parentah agama jeung negara. Sina teli kana diri bisi katarik ku iblis anu nyadikeun dina batin kurang saragana. Anggur mah buktikeun kahadian sina medal dina kasucian. Kahiji kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harkatna atawa derajatna boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegesna kapapatran urang dina sagala-galana ulah rek pasaya. Sabalikna kudu rendah babarengan dina nggone ngalakukeun parentah agama jeung negara. Ulah jadi pacopregan pacengkadan bisi kaasup kana pangandika adzabul alim. Anu hartina jadi pilara salawasna di dunya nepi ka akhirat badan payah arti susah. Katilu kasahanapeun ulah aya ngahina atawa nyen telekan curika henteu daek ngajenan sabalikna kudu heman kalawan kahiduan. Malar senang rasanan kumbira artina ulah sinang ngarasa ruas jeung diras rasa kapapas mamaras anu dituntun dituyun ku nasihat anu lemah lembut nu mantap dibeureun urut bisa napak tina jalan kahadean. Kaopat kalumpake jeung miskin kudu welas asih somea tur budi bersih sarta daek merek awet nganyatakeun hate urang sare. Urang rasakeun awan urang sorangan kaji jeung rikna ati ari dina kakurangan. Mata anu mata ulah rek jogjonan genah dewek teulian. Dan fakir miskin teh lahi kahayang sorangan estu kadari pangeran. Tak kitu pigesan manusia anu pinuh karumasaan sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihissalam. Numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisudanana kieu. Kacita ngamulyakeunana kami katurunan Adam jeung kami nyeparikeun sakabeh daratan oge lautan. Jeung ngareskian kami kamaranehanana anu aya di daratan jeung lautan. Jeung kami ngutamakeun kamaranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejena.
Jadi hari ini ayat nyaeta aku jeung batur-batur ulah ayat ujiwana. Nurutkeun ayat dina surat Al-Maidah anu sundana kudu silih tulungan jeung batur dina kuning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung negara. Sosok-sosok ngalampahkeunana sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap perintah agama jeung negara. Ari sabagi agama saagamana nurutkeun ayat surat Al-Kafirun ayat 6 agama anjeun keur anjeun agama kuring keur kuring suratna ulah jadi papaseaan kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur kaulah geuning dawuhan sepuh baheula sinalogor dina liang jarum ulah seret di buana lamun urang teh itu tantu hanya kalau di akhirat karena anu mataktugeunah terhadap badan urang masing-masing eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggulkeun anu kieu Gusti Allah geus maparin contoh pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa nagarana anu dina eta tempat nuju aman sentosa gemah ripah roh jinawi kari-kari pendudukna nu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan loba kasusah loba karisi jeung sajabana kitu teh samata-mata pegawean maranehanana kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih dina yang jalan kahadean lahir batin dunya akhirat sangkan ngeunah nyawa beta jasad ulah jadi kabengkahan anu disupri jageul bae teu aya lian pegawean urang sararea toriko kodiriana sabandia pondok pesantren Surya Raya amalkeun kalawan nya-nya Renahon segala kahadean dohir batin Renyingkahan segala katuringan dohir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa anu dirungkuk ku pangwujud nafsu digoda ku dayana setan ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kaslametan dunia rawuh akhirat Patapan Surya Raya 13 Februari 1956 ieu wasiat kahaturkeun ka sadaya ahli-ahli ditawis ku Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu ila hadrati Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin qaddasallahu sirruhu al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim rangkaian mutiara hiji ulang ngewa ka ulama nu sajaman dua ulang nyalahkeun kalepan ajaran batur katilu ulang ngariksa murid batur kaopat ulang medal sila upama kamana kalima kudu asih ka jalma nu mika ngewa ka maneh panasatu al-prabu dikaramati mujid fi hadis zaman Syekh Muhammad Al-Gawa Syekh Masrul Al-Qadiri An-Nasrani Al-Kamil Qaddas Sallallahu Sirruh Al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى رياب يوم وإخوانهم من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والمقربين والشهداء والصالحين ولكل نصب لكل من رؤيا بلاد وعليها ومن تنزل بينهم إلى يوم الدين كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى القيامة المستعينين وقلبهم والعلماء والسماء إلا أرواح سادتنا وأموالنا وأمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بقية الصحابة والقرابة والتابعين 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 بإحسان إلى يوم الدين كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى القيامة المستقيم مقلدين في الدين العلماء الراشدين والقرآن والسن والتفسير والمدرسين وسلسلة سفيان المحققين وإلى أرواح كل ولي وولد لله مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمنها لشمالها كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى سلسلة طريقة القدرية والنقشبندية وعلى سبيل الجميل للذكر خصوصا حضرتي سلطان الأولياء وسلطان قطب العالمين الشريف عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وسدس أبيك سيدنا البكر وسدس معروف القرحي وسدس ساقوت وسدس حبيب الجميع وسدس حسن البصري وسدس جعفر الأسطوري وسدس يوسف الحمداني وسدس أبو يزيد المسلم وسدس النقشبندي وحضرتي قمر القادر وسدس أحمد خاتم عبد الوهاب البصري وسدس الله فلسفة الربان وسدس عبد الله مبارك محمد وسدس أحمد شرائب الوفاة جلال بن محمد الشيخ المبارك الشيخ القادر النقشبندي المتقي الموفق القطب الكامل المكامل وأصولهم وفروعهم ولسلسلة ملاخدين عنهم كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح والدنا ووالدكم وشيخنا وشيخكم وأمتنا وأمتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا وأقولنا عنده بدعاء الخير كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمنها إلى شمالها من قوم له بلاد آدم عليه السلام يوم القيامة كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله لا إله إلا الله والله أكبر
أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وترغب ويستسقي الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعد كل معظم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعد كل معظم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعد كل معظم له. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya imam al-muttaqin wa ya subhanal abidin wa ya qawiyal arkan wa ya habibur rahman wa ya mujriya kalamil qadim wa ya sifat asqal misakin wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin
ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. Sugeng pujian sampurna salam pahala sagemna yaitu paman Allah menika welas ka abdi-abdina anu ngalukeun derajat bakti ka anjeunna rahmat sareng salam utami muga tekafang abdul nabi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu parantos dikeun kalawan muji nu diutus dan dirahmat ka sadaya alam sareng ka keluarga sareng ka sadaya sahabat sareng ka sadaya aulia Allah nu parantos dilukeun kalawan kapenin pirang-pirang kaulana amma ba'du. Mangka ieu sapucuk kitab nu kalintang ringkesna njelaskeun manahibna sunatun awal syekh Qori al-Jailani pada sunso. Kanging motik tina kitab ukur dari fi manaqibil jali sareng tina kitab taqil khatir fi manaqibil syekh. Mudah-mudahan aya manfaat ka sadulur nu kersa ngaos atna pingadang kalau ngagungkeun kana pamadi manaqib. Mudah-mudahan uberkan pamadi manaqib Gusti memasuci ka urang sadayana khususna ka Syekhul Hajar nurunkeun rahmat sareng ngilak tina bakna dunya akhirat dihasilkeun pamaksudan yuhu kasalamatan amin ya rabbal alamin. Mangkobah ka 32 nyeroskeun beborana di 70 bumi muridna dina hiji waktos diceroskeun dina hiji waktos sasisihan Said Abdul Qadir diundang beborana 70 murid masing-masing bae disumpingan ka bumina. Sareng itu ieu henteu terangeun panangundang ka Said Abdul Qadir. Barang lengkap kana waktos kuburan, eta nu 70 bumi kasumpingan kasubadanan ku Said Abdul Qadir. Sareng anjeunna aya kuburan di bumina. Kana kejadian eta bisa masyhur di Baghdad. Ila harus surabani awliya wa qudya ulati asbiya ibadillah al-bisi surabani wa sayyidina Syekhul Qadir al-Jalawa al-Fatihah al-Fatihah wa billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa safina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma bi asma'ika husna wa bi asma'i wa nabiyyika al-mustafa wa bi asma'i wa nabiyyika al-abdul qadir mustafa wa khirna min kulli rasmi wa amun sahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jamaah wa sari biha sudurana wa yasir biha umurana wa qadis biha umurana wa qasir biha umurana wa kafir biha dunubana wa qadir biha duyunana wa asri biha ahwalana wa balik biha amalana wa taqabbal biha tawbatana wa nasir biha tawbatana wa ansur biha hujjatana waj'alna biha minal muntabi'in al-sari'ati nabiyyika al-rasulin bi mahabbatil muhtadin bi hayyi wa syuhati wa tafana bi ala sunnati wa tahrimna fadla safari wa sunna bil jumlati wa atbari lawil muhajirin wa asda'i sabiqin wa as'adul yamin Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Fadilatul Mukarram kersana guru-guru sadayana pangsa Abi Paujan musim kuliah di Bogor, para ikhwan akhwat Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah wal Pesantren Suryalaya, para muhibbin sadayana anu sami-sami rawuh dina ieu saah. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah, urang sadayana dina wengi anu mulia, bulan anu mulia, tiasa nariung dina ieu tempat dina raraga manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Pondok Pesantren Suryalaya. Alhamdulillah tadi kasauran kasepuhan di Kabupaten Subang tos mampu di 170 titik manakib anu berjalan ayeuna. Alhamdulillah menandakan ternyata ikhwan akhwat Thariqah Kabupaten Subang tos ngawitan menggeliat sudah memahami makna tina Thariqah. Insyaallah mudah-mudahan para bapak kali ibu sadayana hormatan simkuring insyaallah ken modal buah nanti berulang simkuring pengantar dina sasi Ramadan satahun kapengker diompatin dari kabogoran simkuring panginten kehilangan sesuatu yang sangat berharga di muka bumi kali simkuring. Karena kehilangan sosok seorang ibu dikantunkeun obatintan saja acan boboran. Karena simkuring sosok ibu itu sangat luar biasa. Uwais Al-Qarni adalah salah satu contoh. Di dunia mata anu kenal ka Uwais Al-Qarni. Jalmi anu teu aya tingalieun, jalmi anu teu boga ngaran, jelema fakir miskin, tapi ternyata penduduk langit begitu mengeluh-elukan sosok Uwais Al-Qarni. Bahkan Kanjeng Nabi ku anjeun sada acan ngatungkeun alatah ka Said Omar sareng Said Ali bin Abi Thalib. Nyarioskeun hiji waktu bakal aya orang Qarn Yaman. Tentang Qarn itu hiji daerah, hiji desa di negara Yaman. Yang disebut Al-Qarni itu lagi Uwais lahirna di desa Qarn. Kanjeng Nabi bebeujeuh lamun aya nu ngaran Uwais penta doana kaeta jalma. Umar bin Khattab saha anu teu apal
karena sosok Umar bin Khattab. Orang tegas, betapapun mempunyai kelembutan hati yang luar biasa karena tabiat kanjeng. Sahabat terkenal ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Anu Nabi nyanggemkeun ana Madinatul Ilmi. Kuring teh gudangna ilmu, kuring teh kotakna ilmu. Wa aliyun babuha, dan pintu gerbangna adalah Ali. Hartosna kealiman Sayyidina Ali tidak bisa diragukan. Tapi ternyata Nabi talapahkan wa jalmiya supados nyuhunkeun doa ka Uwais Al-Qarni. Ternyata begitu ditelusuri, padahal Uwais ke kantos tepang sareng Kanjeng Nabi, ternyata kelebihan Uwais Al-Qarni anjeunna adalah seorang anak yang berbakti kepada seorang ibu. Maka bersyukur ikhwan ahwat anu ngagaduhan ibu, terutama ngagaduhan sepuh berbakti ya ini. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karimah. Masya Allah, begitu indah ayat Al-Quran. Bagaimana seorang anak berperilaku, berbuat baik kepada kedua orang tua. Itu satu contoh. Nemawi simkuring nyebatkeun bagi simkuring adalah kehilangan yang luar biasa. Nemawi tadi teh gerantos dina hati. Cing teh sok sanaos sababaraha dinten kapayun tepang tahunan diniatan wong ieu sakantenan ngahaulkeun kerugian. Mudah-mudahan kendorong doa ti sadayana almarhumah kemudian Haja Nini Sri binti Kiai Haji Ahmad Saidi. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna, ditampi amal solehna, dihapunten samuraini kalpatanana kalaya ditempatkeun ku Allah dina maqam mulia ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin yang mulia, aya anu tidak menyepakati bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan anu mulia, bulan anu istimewa, bulan anu agung. Seueur anu janten faktor anu jadi sabab bulan Ramadan dimuliakeun ku Allah. Dan simkuring nitena salah satu faktor yang menyebabkan bulan Ramadan dimuliakeun ku Allah, diagungkeun ku umatna Kanjeng Nabi Muhammad, teu aya kajabi sabab dina bulan Ramadan teh dilungsurkeun Al-Qur'an. Di mana cenah dasarna ku Allah ku anjeun Nabi warakeun ngadugikeun ka urang dina Al-Qur'an. Dawuhan Allah, Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihil Qur'an. Yang dina bulan Ramadan Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an. Aya anu rada cerdas, anu rada kritis sok naros kasimkuring upami ngajelaskeun masalah ieu. Kumaha pertarosanana Ustaz? Lamun ayeuna Al-Qur'an diturunkeun dina bulan Ramadan, eta kumaha sareng ilah? Sabab lamun patokanana Al-Qur'an dilungsurkeun dina bulan Ramadan, lamun Al-Qur'an dilungsurkeun dina bulan Ramadan, sedangkan Al-Qur'an lungsurna ayat per ayat,
itu secara bertahap. 11 tahun di kota Mekah, hampir 12 tahun di kota Madinah. Lungsurna oge gumantung kajantenan. Maka dina ilmu Al-Quran yang disebut asbabun nuzul, sebab-sebab turunna Al-Quran. Sedangkan lungsurna Al-Quran nalika nuju aya di Mekah, nuju Kangjeng Nabi aya di Madinah, itu tidak mesti harus dina bulan Ramadan. Tapi kunaon dina Al-Quran Allah nyanggemkeun yen dina bulan Ramadan Al-Quran dilungsurkeun. Maka jawabanana kahiji, ternyata Al-Quran diturunkan melalui 3 tahapan Al-Quran dilungsurkan. Tahapan anu kahiji, Al-Quran dilungsurkan. Al-Quran itu kalamullah. Menuju zaman Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit itu kantos aya fitnah Quran makhluk disebut. Karena sababaraha khalifah meyakini bahwa Quran itu makhluk. Padahal Quran adalah kalamullah qadim. Al-Quran tahapan pertama dilungsurkan ku Allah kalawil mahfuz. Jadi tahapan pertama Al-Quran lungsur di lauhil mahfuz. Nah harus Al-Quran ayat di lauhil mahfuz ayat dalilna cek Allah bal huwa Quran fi lauhil mahfuz. Itu menandakan bahwa Al-Quran ku Allah dilungsurkan di lauhil mahfuz. Tahapan anu kedua, Al-Quran dilungsurkeun ku Allah di lauhil mahfuz ka Baitul Izzah. Di kalangan ulama ahli thariqah, ulama ahli suluk, Baitul Izzah diistilahkeun atanapi disebut teh samaud dunya, atanapi langit dunia. Itu samaud dunya itu waktu Nabi pada ngantunkeun Ijrail lungsur nyalira dari serangan ke malak Jibril alaihissalam. Begikeun ka Kanjeng Nabi naros ya Ijrail aina Jibril. Ijrail di mana cenah Jibril? Teu katingali saur Ijrail Jibril wa fis samaa'i dunya. Jibril aya di langit dunia. Baitul Izzah. Itu. Di lauhil mahfuz ka Baitul Izzah. Nah, proses lungsur anu sakaligus di lauhil mahfuz ka Baitul Izzah itulah lungsurna Al-Quran dina bulan Ramadan. Maka Allah nandaskeun syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Melihat upami numutkeun ayat sanes bisa jadi dan besar kemungkinan bahwa Al-Quran lungsurna dina bulan Ramadan dina wengian Lailatul Qadar. Di mana dasarna? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Itu kepada Al-Quran. Inna anzalnahu saestuna Allah geus ngalungsurkeun eta Al-Quran fi Lailatul Qadar. Tadi pembahasan akhir Lailatul Qadar. Nah, dumasar kana ieu hal maka nu disebat Al-Quran lungsur dina bulan Ramadan lungsurna ti lauhil mahfuz ka Baitul Izzah. Secara sekaligus nembe nalika dilungsurkeun di Baitul Izzah melalui perantara malak Jibril alaihissalam itulah dilaksanakan antara lungsurna ti Al-Quran secara bertahap salami kirang langkung 23 tahun. Surat Al-Munggaran Iqra nalika Kanjeng Nabi menuju khalwat menuju uzlah waktos mantanna khalwat di Gua Hira sumping malak Jibril ngadugikeun ayat Al-Munggaran nyatana Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kahiji anu kadua
Naon anu jantan sabab panna Allah Rabbul Alamin ngalungsurkeun Al-Qur'an khususna ka umat Kangjeng Nabi Muhammad. Maka walaranana langsung diwalar ku Allah Subhanahu wa taala. Panna Al-Qur'an dilungsurkeun ka alam dunia, ternyata ngagaduhan fungsi Al-Qur'an itu sebagai hudal linnas. Al-Qur'an dilungsurkeun ka alam dunia adalah sebagai petunjuk pikeun manusia. Maka kalimat hudal linnas memperlihatkan universalitas ajaran Islam. Makana ajaran Islam Al-Qur'an anu nyandak ajaran Islam rahmatan lil alamin itu adalah ajaran yang maha modern cek syukur. Jadi pami ayeuna aya sebagian orang menganggap ajaran Islam tidak up to date. Bahkan aya kamari mantan ustaz, mantan umat Islam jadi pendeta. Sanajan kok orang Nasrani tidak diakui kependetaanan, ya, PGI Persatuan Gereja Indonesia tidak diakui kependetaanan, menyatakan bahwa ada 300 ayat di Al-Qur'an anu kada dihapus. Hebat. Melihat di zaman Orde Baru Kapukur ayat salah sawis menteri kata disebutkeun namina menyatakan bahwa Al-Qur'an sudah tidak relevan dengan kondisi zaman. Paneta teh culang gitu. Padahal simkuring wonten nyebatkeun bahwa ajaran Islam itu ajaran yang maha modern. Tiasa janten upami ningali kana dilungsurkeunan Al-Qur'an memang sudah 1500 tahun yang lalu. Tapi ajaran-ajaran dina Al-Qur'an tidak akan pernah ketinggalan zaman. Justru apapun yang terjadi hari ini tos digambarkan ku Allah dina Al-Qur'an sekian ratus tahun yang lalu. Maka ajaran Islam ieu sanes kangge umat Islam hukum. Ajaran Islam ieu sanes pikeun jalma anu iman hukum. Benten sareng kitab-kitab anu satea acan. Allah Rabbul Alamin ngalungsurkeun kitab-kitab anu satea acan Al-Qur'an. Aya kitab Injil ka Nabi Isa alaihissalam. Terus kitab Jabur ka Nabi Daud, kitab Taurat ka Nabi Musa alaihissalam. Teu acan aya suhu anu dilungsurkeun ka Nabi Adam ka Nabi Fis alaihissalam sareng sajadina sajadi. Ternyata kitab-kitab anu satea acana dilungsurkeun ka nabi-nabi satea acan Kangjeng Nabi Muhammad itu ajaranana ngakukur komunitas eta sakaumna. Kitab Jabur dilungsurkeun ka Nabi Daud ngantikeun umatna Nabi Daud. Kitab Taurat dilungsurkeun ka Nabi Musa ngakukur pikeun orang Bani Israil. Kitab Injil dilungsurkeun ka Nabi Isa ngakukur umat Nabi Isa. Tapi ketika Al-Qur'an dilungsurkeun ku Allah lain wae ngangker ukur umat Islam ukur. Ajaran Islam lain ngangker ukur umat anu ngaku iman ka Allah ukur. Tapi betapa banyak petunjuk-petunjuk dina Al-Qur'an anu ditujukkeunana ka sakabeh manusia. Itulah yang dikatakan sebagai universalitas ajaran Islam atau bahasa nusanisna ajaran Islam itu ajaran anu rahmatan lil alamin. Naon buktosna tingali sanes ayat sanes 2 ayat Allah ngagero kasakumna makhluk di alam dunia ngangge kecap ya ayuhan nas, hai manusia. Berarti anu digerok sadaya manusia. Bade Nasrani, bade Hindu, bade Buddha, bade Konghucu, bade anu tidak beragama, bade orang anu tidak yakin ka Gusti Allah sekalipun digerok ku Al-Qur'an.
Kenapa Al-Quran ngegerok kasakabehna manusia? Karena hakikatna Al-Quran itu kan sebagai basyirah wa nadhir, membawa kabar baik, membawa kabar tidak baik. Al-Quran sebagai peringatan, Al-Quran sebagai Al-Furqan. Al-Furqan itu hartosna anu ngabentenkeun antara hak sareng batil. Al-Quran anu ngabentenkeun mana anu haram anu halal. Al-Quran anu ngabentenkeun mana anu benar mana anu salah. Al-Quran itu. Maka Al-Quran fungsina adalah sebagai hudal linas, petunjuk pikeun manusia. Maka berarti manusia anu teu iman ka Allah wa digero ku Allah dina Al-Quran komo urang anu iman ka Gusti Allah. Maka ayat-ayat Al-Quran anu dikawitan ku panggerok di Allah ditujukeun ke umat Islam ngangge kecap ya ayyuhalladzina amanu, hai jalma-jalma anu iman ka Allah. Tah lamun urang ngarasa iman ka Allah mah panginten urang teh bakal ngerasa digerok ku Allah. Nya naon atuh cenah iman teh? Upami ningal bahasa mah iman itu kan maknana percaya, yakin. Ketika orang timbul ayat kepercayaan ke Allah Subhanahu wa taala, keyakinan ke Allah Subhanahu wa taala, maka tong ani bakal aya kenyamanan, katentraman dina diri urang. Tapi iman kumaha, percaya kumaha? Contoh kieu lah, urang gaduh sholat. Anu urang percaya ka eta sholat. Kata Nabi, bapak gaduh istri, ibu gaduh corote. Ketika seorang suami percaya kanu janten istrina, maka dia akan nyaman, baik ketika dia di dalam rumah ataupun di luar rumah. Nah, sabab geus aya kepercayaan ka seorang istri. Begitupun seorang istri, ketika dia percaya terhadap suaminya, maka seorang istri wa marojeknya. Reka mana wae luntakna salaki, reka mana inditna wae salaki, lamun istrina percaya maka dia akan tenang tentram di rumah. Naon sabda sudah percaya. Begitupun kita kepada Allah, iman ke Allah artinya percaya ke Allah. Tanamkeun kepercayaan, iman ieu, iman kan lanceuna dina naon? Dina qul. Tanamkan kepercayaan orang ke Gusti Allah, maka kita akan nyaman, maka orang bakal tentram ketika kita menjadi abdi Allah, karena orang tos percanten ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun orang terpercaya, sabi ayeuna ibu timburuan kalau jadi salaki, ibu terpercaya kalau salaki, tong warning leungit sapoe dua poe ngajengkan keluar ti iman dina pikiran mana salaki. Kenapa? Karena tidak percaya an akhirna marojeng jahat. Terus maka perlu ditanamkan kepercayaan, iman itu perlu. Iman ke Allah perlu ditanamkan Quran sadaya. Maka Al-Quran itulah yang menjadi petunjuk kami orang. Al-Quran jangan imam pikir orang. Ari ngaranna imam berenang kada dituturkeun. Urang sholat berjamaah, aya imam aya makmum, teu kacit disebut berjamaah lamun ayeuna imam ruku urang sujud. Ari imam mah kudu dituturkeun imam ruku, makmum ruku, imam sujud, makmum sujud. Ngaranna ge imam tuturkeun ku urang. Tah Al-Qur'an anu dinunsurkeun ku Allah Rabbul Alamin ka Kangjeng Nabi Muhammad dan menjadi mukjizat terbesar itu adalah iman kami urang. Suka besuka orang kedah mengakui yen Al-Quran sebagai imam orang, sabab orang pernah berikrar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ikrar baheula nuju orang di alam arwah ka Gusti Allah, pan raditu billahi robba. Gusti abdi ridho, Gusti jadi pangeran abdi.
Wabil islami dina abdi ridho Gusti Islam jadi agama bikin abdi. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah oge abdi ridho jeung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janten nabi jeung rasul abdi. Wabil Qur'ani imama jeung abdi ridho Gusti Al-Qur'an sebagai imam bikin abdi. Itu ikrar kita. Sadar teu sadar, suka teu suka, nalika urang baheula keur aya di alam arwah sudah mengikrarkan diri kita. Ikrar Allah, ridho Allah jadi pangeran urang, ridho Islam jadi agama urang, ridho Nabi Muhammad janten nabi jeung rasul urang, ridho Al-Qur'an sebagai imam, bahkan ridho dulur anu saiman jeung saagama eta jadi dulur urang. Eta kan ikrar urang di hadapan Allah. Makana Kanjeng Nabi nyanggengkeun kullu mauludin yuladu ala fitrah. Saban-saban anu lahir ke alam dunia maka dia lahir dalam keadaan fitrah. Para ahli hadis menyatakan makna fitrah itu ai al-Islam. Artina saha wae orok bijilna tirahim indung nu mana wae tomboroning indungna anu iman nu Islam agamana dalah indungna lain muslim sekalipun orang mulahir ke alam dunia mah terlahir dalam keadaan Islam, dalam keadaan itu. Namun sababna orang mulahir kubra ke alam dunia terlahir dalam keadaan fitrah karena orang geus ikrar baheula di hadapan Allah. Karena lika orang di alam arwah, orang geus ikrar di hadapan Allah. Alastu bi rabbikum, cik Allah Rabbul Alamin. Itu sebuah pertanyaan, make hamzah istifham. Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu sekalian, cik Allah Rabbul Alamin. Qalu tuluy urang teh ngajawab sadayana bala syahidna leres Gusti teh pangeran abdi tur abdi nyakseni yang Gusti pangeran abdi sadayana. Berarti urang teh sudah mengikrarkan diri baheula yen urang teh ngakukur nabi ka Gusti Allah. Berarti hakikat orang itu sudah bertauhid ke Allah. Dan nalika beberapa alam dunia, kepanjang nih beberapa, ya, beberapa panjang nih karena ada nafsu yang menguasai, ada hijab yang menjadi penyebab kolbu orang tertutup dengan nur ilahiyah sehingga orang pohon karena tempat pembalikannya. Itu menjadi sebab. Maka melalui zikir, melalui ibadah, melalui baca Quran, melalui tholabul ilmi, itu adalah upaya-upaya kumaha carana supaya kolbu urang bisa timbul cahaya atau nur ilahi, supaya bisa ieu nur ilahi ngaleungitkeun hijab-hijab anu aya dina diri urang anu sumberna tina nafsu anu geus nyangking dina diri urang. Tos unik sadayana Allah ciptakeun urang dibarengan ku nafsuna. Thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah memahami nafsu nu aya dina diri urang aya 7 nafsu. Makanan zikir itu kan intina membuka latifah. 7 latifah itu fungsina adalah untuk bagaimana supaya nafsu anu 7 bisa dikendalikan ku 7 latifah. Kuncinya kabayang dina diri urang aya nafsu amarah, lain amarah kan? Amarah cip bahasa urang apa? Ambak. Tuh jelema teh gede amarah mata. Ketika amarah pakai bahasa Indonesia, bahasa Sunda, maka identik di amar. Padahal nafsu ammar itu dicatat dan kecap al-amiru, al-amir hartosna nafsu anu marentahkeun bisu'i kana kagorengan. Jadi lamun urang ayeuna watakna teh hayang maksiat, watakna teh hayang berbuat kagorengan, kajahatan, maka berarti diri urang geus dilingkudan ku nafsu ammarah bisu. Ammarah itu memerintahkan bisu'i kana kagorengan.
Berarti lamun urang selalu ingin berbuat kejahatan, berbuat kejelekan, berarti diri urang teh keur kalimpudan ku nafsu amarah. Zikir kuncina, zikir ngababukan nafsu amarah an ayatnya ingin diri urang supaya timbul cahaya dina kolbu, saeutik-saeutik cahaya kolbu urang bakal ngaleahkeun nafsu amarah. Terus nafsu lawwamah, nafsu mencela. Kan nafsu mencela, orang paling senang kan mencela orang lain. Padahal tos nyata guru agung disebut di naon di auskeun tadi tanbihna bangsa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad nyanggeumkeun ieu urang ulah naon ngabenci ulama sajaman ulah menten murid batur pangajaran itu kan munculna hal seperti itu karena dina diri urang aya sifat hasan, sifat hasud yang kemudian sangat gampang lisan itu mencela orang lain. Lamun urang geus hobina mencela orang lain, nyalahkeun orang lain, nyalahkeun ajaran orang lain, berarti diri urang teh kalimpudan ku nafsu lawan. Ketika ditambah dosis dikir urang, dikirnya kan tambahan deui. Dikir urang kan anu rutin dilaksanakeun ba'da salat 165 kali. Pamirsa almarhum Kiai Haji Jejen Bajul Asap Sukabumi euy kasih kuring dikir anu rutin 165 mah eta mah dikir TK mun sakola. Kadang-kala tamboran 165, kadang-kala lamun keur rariweuh mah teu 165 pamirsa ngan 3 kali. Eta ge 3 kali ge cek ajengan tata teh bari diambeng bari leumpang gini dikir teh. Gitu. Rek bisa kumaha ayeuna eta zikir model kitu bisa mengendalikan nafsu lawan. Ayeuna urang bisa mengendalikan zikir, bisa mengendalikan nafsu amar dengan zikir anu rutin, maka ketika nafsu lawamah hoyong dikendalikan, dosisnya tambahan. Maka ketika dosis zikir ditambahan, urang bisa mengendalikan nafsu lawamah anu tadina lauknya itu mencela ka batur, kemana jadi kasarannya. Nu asalna gara-gara maneh tak aing bangkrut teh. Itu kan dina diri masih kene aya nafsu lawamah yang mempengaruhi, tapi ketika sudah bisa kendalikan maka dia tidak akan mencela orang lain tapi mencela diri sendiri. Kadul abdi Gusti beuti biasana tahajud tahajud teu baik abdi Allah basmai. Dia tidak menyalahkan orang lain tapi dia selalu menyalahkan diri sorangan. Dia tidak banyak mencela orang lain tapi mencela diri sorangan. Berarti tanda bahwa dia sudah bisa mengendalikan nafsu lawamah. Munculnya nafsu mulhimah. Nafsu mulhimah digambarkan oleh Allah di Al-Quran. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Mulhimah itu kan nafsu ilham. Nafsu anu seakan-akan orang mendapatkan bisikan. Kan gogodan aja pangresa tangtos langkung paus manten kin digambarkan kumanten. Ketika kita menjadi orang yang menggandrungi zikir, punya amaliyah zikir, gogodana seueur. Di antara sebenarnya kadang-kala orang ketika zikir merasakan seakan-akan aya bisikan. Tamboroning pangkatan urang punten Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sebagai wali kutub pan setan teka parah ngagodana ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dina bulan Ramadan keur bebejeuna panas menterang-menterang cek pada pausna. Kata wis ku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani aya tangkal korna keur mejeuna buahna alaeun. Terus aya cai herang puasa. Lajeng ayat suantan tanpa ciri anu menyatakan memuji Syekh Abdul Qadir Jailani.
sok cenah ayeuna mah cenah perkara nu diharamkeun ka batur halal pikeun anjeun sok cenah eta inum eta cai dahar eta korma saur Syekh Abdul Qadir Jailani dipatloh langsung anjeun setan lain Gusti Allah saur eta salat al-fajr teh nalika ditaos ku Syekh Abdul Qadir ditaos man anta saur eta swanten ana rabbukumul a'la kaula pangeran anjeun anu maha. Tapi begitu pas eta salat al-fajr miwaran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nuan eta korma sareng ngaleut eta cai langsung dipalok ente setan lain pangeran nabi setan ngajiri nah cenah anjeun teu apal kuring setan sabab pangeran kaula moal ngarobah syariat pamboroni pakatan kaula nabi kaula wae tetap ketika bulan Ramadan dia berpuasa wah mungkin kaula nu jadi umatna Ramadan jadi wajib puasa. Itu sekelas Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sering mendapatkan bisikan-bisikan seperti ini. Karena di dalam diri kita ada nafsu mulhim sadaya. Bisa jadi orang itu orang sadaya cahaya. Buat dari naon maksud ketikanya kan orang ulah kikituannya. Zikir bukan untuk mencari itu. Zikir lain mencari kehebatan. Zikir lain mencari hayang. Wah, supaya gambaran teh tong liangan gitu. Kalaupun toh ada anggap we bonus, tong dibejak-bejakeun ka batu. Karena kan itu syirik, asghar, rahasia. Bahkan dikatakan bahwa syirik itu adalah haidul murid. Ketika seorang ahli zikir, orang yang mengamalkan zikir, mengamalkan thariqah, menemukan rahasia-rahasia tertentu, maka menurut Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari disebutkan lagi haidul muridin. Hal-hal yang rahasia itu adalah hikmah seorang murid. Murid itu sanes murid siswa sanes. Maksud murid itu tina kecap aroda yuridu. Orang yang berkehendak suruh ka Gusti Allah disebut murid. Ai murid, ai murad. Kalau murid mah urang teu nalatas jalan, ari murad mah langsung ka Allah blek dipasihkeun. Itu beda anak murid jeung murad. Ai maka urang udah muridin. Masih kene kadarul fatah mayakeun manaqib aya 170 titik Kabupaten Subang di Sumpingan karena orang masih muridin berkehendak untuk menjadi orang yang orang yang salih, orang yang usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan gitu. Nah itu nafsu terkendali. Ketika nafsu sudah dikendalikan, maka karek digerak ku Allah di neraka. Amarona sudah dikendalikan, lawamah nafsu dikendalikan, mulhimah nafsu dikendalikan. Tak karek digerak ku Allah. Kenapa nafsu itu digerak ku Allah? Karena nafsu nu aya dina diri urang sudah terkendali dan nafsu yang terkendali itu dinamakan nafsu mutmainnah. Digerak karek ku Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hei jiwa-jiwa anu tentram. Hei nafsul mutmainnah, irji'i ila balik. Irji'i ka mana pasti ila rabbiki ka pangeran anjeun. Radiyatan mardiyah. Radiyah kaulah ridho ka anjeun. Mardiyah anjeun ge ridho ka kaulah. Maka ketika sudah ada radiyah mardiyah, Allah langsung nandeskeun fadkhuli jannati anjeun geura asup kana surgana kaulah. Geningan asup ka surga teh Masya Allah lain karena orang tahajud terus. Tapi bagaimana kita bisa mengelola hati kita, bagaimana kita bisa mengendalikan hawa nafsu kita. Maka hakikatnya ibadah itu bukan untuk mencari surga. Hakikat orang ibadah lain sih yang tapi ibadah orang dengan rahmat Allah. Sabab ulama orang kesebenarnya rahmat Allah baca tidak. Sabab surga itu mah ibadah orang tersantai buku tai bukunanan guru-guru orang lah cek dari posna jauh teuing dibanding injing Nabi. Ibadah orang hari ini masih pabaliun jeung simpuring ayeuna kudu digawe ongkong anu jantan tentara
pabalik cek urusan negara resmi. Dikir masih kene diambil cek paribasan resmi. Tapi kan orang boga keinginan yang besar. Laras Gusti ibadah abdi teh masih kene banyak godaan, terus abdi ibadah teh masih kene petok. Maka yang kita kejar apa? Bukan kualitas, bukan kuantitas daripada ibadah kita, tapi kualitas ibadah kita. Sanajan petot tapi berdiri di hadapan Allah. Nah, caranya gedor pantor rahmat Gusti. Maka niatkan ketika kita zikir, kita ibadah, kita sholat, apapun yang kita lakukan adalah semata-mata neangan mengikuti rahmat Gusti Allah. Pan ayat zaman Bani Israel itu ada seorang yang ahli ibadah. 500 tahun dia pakai untuk ibadah. Zaman bala umur kan parahnya. Sampai kemudian dia meninggal. Dihadapkanlah di mahkamah yang maha agung. Di Indonesia mahkamah agung, tapi itu mahkamah yang maha agung. Ketika diperiksa, dimizan, ditimbang amalnya, ternyata memang ahli ibadah. Allah memutuskan, ya malaikati udkhuluhu jannah birahmati. Hai malaikat kaulah asupkeun ieu jelema karena surga kaulah kalawan rahmat kaulah. Eta jalmi protes. Gusti, naha cenah geuning abdi asup ka surga teh karena rahmat anjeun. Sedangkan abdi teh pan hirup di alam dunia teh ibadah terus tanpa maksiat ka anjeun. Abdi nyuhunkeun Gusti, hayang ditimbang cenah. Hayang ditimbang sakabeh amal abdi pantas itu abdi asup ka surga karena amal abdi. Lain-lain hayang kena rahmat Gusti. Begitu pasti timbang, waduh, tapi Pak 500 tahun dipakai ibadah, ternyata teu bisa ngangkat timbangan pikeun jadi ahli surga. Maka dirinya anjeunna sadar bahwa ternyata untuk mendapatkan surga teu cukup nanggalkeun ibadah ukur, tapi berpenta adalah rahmat Allah. Ibadah adalah sarana pikeun urang neangan rahmat Allah. Jadi semakin banyak kita beribadah, semakin kurang berharap Allah memberikan banyak limpahan rahmat ke urang sadayana. Masya Allah, Bapak Ibu hadirin sadayana, iskulmit tentang hal-hal mukaitan sareng amali. Maka wihde kana Al-Quran tadi, Al-Quran diturunkan sebagai berfungsi sebagai huda, sebagai petunjuk pikeun umatna manusia. Pembeda Al-Furqan membedakan mana anu benar, mana anu salah, mana anu hak, mana anu batil. Terakhir, Al-Quran itu adalah mukjizat terbesar. Lamun ayeuna urang boga angkeuhan bahwa Nabi Isa alaihissalam bisa ngahirupkeun jelema nu geus maot, itu adalah luar biasa, betul. Tapi ternyata tidak ada bandingan. Apapun mukjizat anu tos ku Allah dipasikeun ka nabi-nabi sebelumna, termasuk Nabi Musa anu tongkatna bisa ngebelah lautan, anu tongkatna bisa dijadikeun orai, anu pananganana bisa urung cahayaan, ternyata tidak seberapa ketika dibandingkan sareng mukjizat Al-Quran. Dan orang yang dipilih oleh Allah pikeun narima Al-Quran bukan orang sembarangan. Namun sababna, sabab tidak semua orang bakal bisa nampi mukjizat Al-Quran. Bahkan Allah menggambarkan, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Bayangkan, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin," cek Gusti Allah, lamun seandainya ieu Al-Qur'an diturunkeun ka gunung anu ngarimana, gunung anu gagah, nurhaka nu gede. Tapi ketika gunung dititah narima mukjizat Al-Quran, maka gunung bakal hancur saking tidak kuat menerima mukjizat Al-Quran. Tapi Nabi Muhammad luar biasa, itulah orang terpilih. Maka orang tidak meragukan lagi bahwa Al-Quran adalah mulia.
dan kemuliaan itu memberikan nepakeun kemuliaan Al-Quran, nepakeun kanu sanes contoh nepakeun kana bulan Ramadan. Bulan Ramadan mulia kunaon sababna? Sabab dina bulan Ramadan diturunkeun Al-Quran. Nepakeun kajalmi kasaha ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jantan nabi anu paling utama di antara nabi sareng rasul anu kantos diutus ku Allah ka bumi. Nabi Muhammad kenapa ngagaduhan keistimewaan kemuliaan anu seperti itu? Karena Nabi Muhammad nabi Al-Quran. Di mana diturunkan Al-Quran? Diturunkan Al-Quran di dua kota, kota Mekah dan Madinah. Dan ternyata hari ini kota Mekah dan Madinah adalah kota yang dimuliakan. Ada tanah haram di situ. Bahkan Nabi kantos nyarios ketika Dajjal turun, maka hanya kota Mekah dan kota Madinah yang tidak akan pernah bisa diinjakan kaki naku Dajjal. Jadi dua kota yang mulia karena ayana Al-Quran. Dan satu malam yang mulia yang akan kita kejar, yang akan kita dapatkan, itu adalah wengian Lailatul Qadar. Sabab dina eta wengian Lailatul Qadar diturunkeun Al-Quran. Jadi ternyata sadayana nu berkaitan dengan Al-Quran bakal mulia. Ayeuna pertarosan taros di urang sadayana. Sudahkah hari ini kita menjadi ahli Quran? Sudahkah hari ini kita menjadi orang yang cinta kepada Al-Quran? Lamun urang tos cinta karena Al-Quran, beh dituna urang jadi ahli Al-Quran, syukur bisa sampai hafal Al-Quran, minimal kita memahami Al-Quran seperti pemahaman ulama-ulama salafus saleh. Jadi Al-Quran tidak cukup dihafalkan, Pak, tapi dipahami dan diamalkan. Karena kalau sekedar dihafalkan, bisa kedik jalmi anu hafal Al-Quran sempat dina lisan, tetapi dia tidak memahami rangkaian mutiara-mutiara keindahan Al-Quran. Maka aneh, ada seorang yang hafal Quran, ada seorang yang getol ibadahnya, tapi dia berani membunuh seorang sahabat utama Nabi, nyatana Ali bin Abi Thalib. Siapa yang membunuh Ali bin Abi Thalib? Namanya Abdurrahman bin Muljam. Dia adalah orang yang hafid Quran. Ternyata hafid Quran tidak cukup, harus dipahami, harus digali nilai-nilai ajaran Al-Quran, karena Al-Quran itu tidak sempit pemahaman. Al-Quran sangat luas. Makanya tadi sebutkan Al-Quran itu ngagaduhan ajaran yang bersifat universalitas. Maka lamun urang sudah cinta karena Al-Quran, lamun urang tos janten ahli Al-Quran, piraku urang teu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Samantara kisah gitu mudah-mudahan manfaat. Nah, punten pakarsa simkuring yang kalau waktosna, mudah-mudahan urang biasa tetap istiqomah melaksanakan kegiatan manakib di setiap tempat. Insyaallah abdi nyunkeun info satatan mun aya waktos simkuring tiasa silaturahmi ka titik-titik anu tiasa kahontal Senin Kamis. Ya, simkuring sangat mengapresiasi ka ikhwan-ikhwan akhwat anu aya kesibukan tapi masih menyempatkan. Jadi simkuring isin menjebatkan cantiasa abdi sibuk asal pun insyaallah pami kabar simkuring waktos aya kantos weong berkeliling tadi tos di singkret ku abdi Paujan. Mudah-mudahan simkuring biasa istiqomah sareng ikhwan sadayana tetap urang istiqomah dengan melaksanakan manakib sareng amaliyah TKI. Terakhir simkuring sabari tandai kapayun urang lebat karena sasi Syawal. Simkuring ukur biasa munajat naruha, mudah-mudahan ja'alallahu lana minal a'idin wal faizin wa qabbalallahu siyamana wa siyamakum. Insyaallah mudah-mudahan Allah nampi karena amal puasa urang sadayana urang kabulkeun kajalmi-jalmi anu ini kembali kepada kepetrohan wal faizin oge urang diparankeun ku Allah janten jalmi anu faizin itu jalmi anu berkah anu bahagia lain wae bahagia di dunia tapi insyaallah para bahagia di kita akhirat.
Sementara sakitu hapunten bilih kalepatan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.